Tahun baru Islam teh kudu dirame-rame, ngarame-ramekeunana urang mah ku santunan yatim piatu. Ndek ge geus teu kudu ku kumaha bere abeh terasa. Tumedak mana suarana eueuh sebab ulama ti baheula teu ngadukung. Teu ngadukung ngan eueuh nu warani ngomongna teh pajar nentang kana ajaran-ajaran ajaran mana aja eueuh nu nitah. Maka kula ngajelaskeun nu sabener-benerna. Henteu kudu endek mah santunan yatim piatu, teu kudu make wah make bedug aya anu ngliling bedug. Tanggal 1 Muharram teh wah terus ieu pada eueuh instruksi deuk kumaha tuh raramean-raramean naon. Geus lain di Bogor bae di mana ge aya sebagian kecil di Bogor ge henteu kabeh, hanya mun kecamatan eta bae. Naon sebabna? Isineun kiaina. Aing ngalarang meureun ieu teh besi di jerona alah eta aya santunan ieu teu ngalarang eueuh instruksi cara ricing we kabeh ge di mamana ge. Ngan eueuh nu wani ngabahas. Kakara kuari-kuari kula ala kadar nyarita eueuh instruksi aya ge doa, doa tahun baru. Doa tahun baru mah pada maghrib di masjid masing-masing. Ayo doa, doa tahun baru. Beres ngadoa geus beres.